Meribu-ribu warga Bandung turta wisatawan ngagegekan sepanjang Jalan Asia Afrika pikeun nyaksian Festival Karnaval Konferensi Asia Afrika ke-64 poe Sabtu berang. Mangpirang kasenian boh ti sajumlah provinsi di sakuliah Indonesia, boh ti nagara dengan anu dipintonkeun matak hoken warga anu nitenanana. Hawa panonpoe anu panas menterang teu ieu jadi halang pikeun warga kota Bandung kitu deui wisatawan asing nalika ngadaregdeg ka Jalan Asia Afrika. Warga tembong sarumanget nyaksian pintonan kasenian turta kabudayaan ti sajumlahing wewengkon di Indonesia samala kasenian ti mancanegara oge dipintonkeun dina eta festival Karnaval puncer kagiatan ngareureuh konferensi Asia Afrika ke-64 di kota Bandung poe Sabtu berang. Karnaval kiwari dipitembean kumang puluh-puluh pasukan anu tarunggang kuda ti TNI AD Kavaleri anu dituturkeun ku sababaraha parade sejena. Sajumlahing negara asing kawas Jepang nintonkeun seni tari anu matak hookeun. Lian ti kitu raksukan adat ti Aceh, Sulawesi, Kalimantan, Jambi, Katut, Jombang matak ngirut nu narongton lantaran ngarasa kajojo ku eta kasenian daerah Indonesia. Saharita nu lalajo ngarekam eta pintonan make HP-na. Eta Karnaval Asia Afrika teh mangrupa salah sahiji tina 7 agenda tetap di Jawa Barat anu dikokolakeun di Kota Bandung. Sangat mengapresiasi sekali tentang kegiatan Asia Afrika, Konvensi Asia Afrika. Mengapresiasi sekali. Semoga tahun kedepannya juga lebih meriah. Eta Karnaval Asia Afrika teh diiluan ku 2.867 peserta di 15 wewengkon di Indonesia serta 18 negara di Asia, Afrika, katut Eropa di antaranya Kanada, Australia, India, Pakistan, Taiwan, Inggris, Madagaskar, Thailand, Vietnam, Uganda, jeung Korea Selatan. Warga miharep kegiatan samodaya kitu teh bisa jadi agenda tahunan anu bisa ngabeberah masyarakat utamana di Kota Bandung. Yuana Kurniawan, Bandung TV.